at-tarhib birraf'il basari ila as-sama'i bis salat. At-tarhib birraf'il basari ila as-sama'i bis salat. Ieu ancaman kangge jalmi anu sok tatangahan kaluhur dina salat. Asana Rabbun ma ngaluhurkeun lain Rabbul basari jangan bahasa Rabbun teh seueur hartosan upami urang nawai rafal hadasi rafa ayafam eta ngaranya ieu mah Rabb teh maksudna cek urang memang tatangahan teh ke salat kaluhur ningali. Nah, eta teh upami aya sok jalmi anu keur salat tanah itu kaluhur tengah diwartosan itu. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, tampil ke Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, dawuhan Anas bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuhan Rasulullah, ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salatihim. Ma balu aqwamin, ma balu aqwamin, sangat kurang Arab ma balu aqwamin temada asabahum, cek urang mah kumaha engke akibatna, kumaha kajadianana, kumaha balu karna jelema-jelema yarfa'una absarahum ila sama, anu sok nangahkeun atanapi sok ngarerekkeun paningalina kaluhur bis salat fi salatihim dina salatna. Kumaha akibatna, kumaha balukarna, ke kumaha kajadianana jelema anu sok tatangahan kaluhur dina salat. Pastadda qauluh, teras langkung tarik qauluhu dawuhan Rasul teh bidzalika dina ngadawuhkeun ma bal aqwamin yarfa'una absarahum ila sama, semakin kenceng hatta qala dugi ka ngadawuh ya Rasul, layan tahunna andari, layan tahunna andari, ke urang mah kudu eureun marangna tina kalakuan sok tatangahan kaluhur dina salat. Aula tukhtafanna absarahum, atawa ku Allah dicokot paningalina. Asana khotofa yakhtofu makan biasa khotofa teh dina bahasa Arab diculik dijahat. Aula tukhtafanna absarahum, atanapi engke ditelaah ku Allah absarahum paningalna. Sanes dilaan socana tapi pandinganna di kurang atawa maneh hayang lolo sok maneh meningkat tangahan dina salat atawa maneh hayang teu ningali, diancam ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahul Bukhari wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Anu ngariwayatkeun kana ieu hadis Imam Bukhari, Abu Dawud, Nasa'i sareng Ibnu Majah. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala, tampi Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala dawuhan Ibnu Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tarfa'u absarakum ila as-sama'i, la tarfa'u absarakum ila as-sama'i, ulah sok nangahkeun maneh absarakum kana panon maraneh ila as-sama'i kaluhur di maksud. Bakal tami'u engke bakal
tantami'u ma makna tantami'u ay tuhtabu absaruhum iqaban lahum bakal tami'u ke bakal leungit tah paningali maneh ke kurang mah ke maneh bakal leungit tah paningali maneh yakni bis salat kadosna dina tepat naon margina jalmi anu tulang tileun dina netepan teh tausna jalmi teu khusuk dina netepan ke bakal katinggal jika kumaha jelema henteu sopan upami nuju netepan urat derek kaluhur kahana kakeja kakatuh eta teh jelema anu teu sopan ke kuningaan dina hadis anu bakal dongkap yakni bisallallahu Ibnu Majah wa Tabrani fil Kabir wal watuhuma ruwatus sahih wa Ibnu Hibban fi sahih wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa an Abi Hurairah aidan radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yantahiyanna aqwamun an rabbihim absarahum ila as-sama'i 'inda du'a'i bis salat aw la tukhtafanna absarahum. Ya hadis masih kena tambih ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Saya qasta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala nanawkiya la yantahiyanna aqwamun an rabbi absarahum an rabbihim absarahum la yantahiyanna iqra makudu eureun atana pinahadeun eureun aqwamun golongan jelema an rabbihim absarahum dina sok nangahkeun manehna absarahum kana paningalina ila samai kaluhur inda doa bis salat dina keur waktu ngadoa dina salat aw la tukhtabanna absarahum atawa bilaan dileungikeun ku Allah paningalina pilih kumaneh mending sok tatangahan dina salat atau mending teu ningali maneh hartosna jalmi anu sok nangahkeun socak kaluhur dina netepan diancam ku Allah bilaan paningalna. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu tamti Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza kana ahadukum fis shalah fala yarfa' basarahu ila as-sama la yultami'u rawahu Tabrani fil Awsat. Ya hadis tamti Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saya qasta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaukieu idza kana ahadukum fis shalah idza kana di mana kejadian ahadukum salah sahijina aranjeun fis shalah keur aya dina waktu salat fala yarfa' basarahu ila sama fala yarfa' omat ulah make nangahkeun basarahu kana panonna ila samai kaluhur la yultami'u supados henteu dilaan ku Allah paningalna ayat taqwa basarhum iqaban lahum la yultami'u. Ya hadis rawahu Tabrani fil Awsat min riwayat Ibnu Luhayyah wa rawahu An-Nasa'i Abdullah bin Utbah anna min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam haddatsahu wa lam yusmi'u qawluhu yultami'u basarahu bi dhammil ya al-muthanna tah ay yudhabu bihi yudhabu bih hartosna yudhabu bih diicaukeun sojana teh dilaan ku Allah paningalna. Wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu
anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi as-salati aw la tarji'u ilaihim. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Ibnu Majah. Tampi Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, saya pastakan ke Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadukir la yantahiyanna aqwamun, la yantahiyanna kudu eureun bahasa Roma, aqwamun golongan jelema yarfa'una absarahum ila sama anu sok nangahkeun panonna ka langit bil salati minas salat, atawa lamun teu eureun aula tarjiu ilaihim, atawa teu bisa balik deui paningalina ka manehna. Sasami syarat anu tadi engke ku Allah bilaan paningalna. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa li Abi Dawud dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-masjid. Ieu anu ngariwayatkeun kana hadis ieu Imam Muslim sareng Imam Abu Dawud sareng Ibnu Majah. Dina hadis Abu Dawud, Sunan Abu Dawud bahasana ieu. Dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-masjid. Lebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-masjid ka masjid. Upami diterjemahkan ke bahasa urang mah supaya gampang. Dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-masjid. Rasulullah lebat ke masjid. Dina bahasa Arab kan piul heula. Pail dipengkeun urang sok pail heula kan. Dhahabtu ila suq, dhahabtu ila suqi. Lalu terjemah ila lughatil Andalusi, saya berangkat ke pasar. Dhahabtu ila suq, abdi angkat ke pasar. Jadi lamun orang make bahasa Arab intonasina kudu bahasa Arab terus kade. Ulah di bahasa Arab intonasina sudah. Ila aina angkat anak hawi rasuki. Itu teh bahasa Arab tapi gayana udah. Ila aina tadhabu anak mah kamu lasuki atuh. Kira-kira itu bahasa Arab atau bahasa Jerman ya kan? Jadi orang di mana berbahasa Arab intonasinya itu bahasa Arab. Dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-masjid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebat ke masjid. Wara'a fihi nasan yusalluna. Wara'a teras dengar Rasulullah fihi di masjid nasan jalmi-jalmi yusalluna anu nujudna tepat. Rafi'i aydihim ila sama, bari ngajungjungkeun pandanganna ka luhur. Jadi keur salat lamun urang mah ayeuna keur nurut kasilah urang. Ulah sakali-kali kaget Allahumma hdini fi man hadaita. Allahumma hdina fi man hadaita. Eta katinggal ke dina bab anu kadua. Nah urang pangeteukeun ka luhur, nah urang pangeteukeun ka aya dina bab anu kadua. Begitu Rasulullah lebat ka masjid, para fihi nasan yusalluna. Teras dengar Rasulullah fihi di masjid nasan jalmi-jalmi yusalluna anu nujuna tepan. Rafi'i aydihim, bari ngajungjungkeun kana dua pandanganna ila sama'i ka luhur. Faqala, teras ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yantahiyanna rijalun yusakhisuna absarahum bis salat. La yantahiyanna rijalun yusakhisuna absarahum bis salat. Ay yanzuruna yusakhisuna yanzuruna absarahum bis salat. Aula tarji'u ilaihim absaruhum, atawa moal bisa balik deui ka manehna paningalina. Mending eureun tah kalakuan kitu teh atawa mending dilaan paningali ku Allah. Artos urang paminggan wae teh tegas maca ka luhur dina salatnya.
Nah, eta bab khusus dia dina Rabbul Basari ila sama. Ayeuna urang sambungkeun sapertos kahiji. At-tarhib minal iltifati fis salati wa ghairihi mimma yudkar. At-tarhib ieu ancaman minal iltifatina curang leret fis salati dina salat wa ghairihi jeung anu sajana mimma yudkar tina anu diterangkeun. Doa maksud. Anil Harithil Ash'ari radhiyallahu anhu. Tampil di Harith al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Inna Allah amara Yahya ibn Zakaria bi 5 kalimatin ay ya'mala biha wa ya'muru bani Israila ay ya'malu biha wa innahu kada ayyubti'a biha. Qala Isa inna Allah amaraka bi 5 kalimatin lita'mala biha wa ta'muru bani Israila ay ya'malu biha fa imma an ta'murahum wa imma an amurahum. Faqala Yahya akhsha in sabaqtani biha ay yukhsafa bi aw wa'adzaba fajama'an nas fi baitil muqaddas famtala'a wa qa'adu 'ala as-sarafi faqala inna allaha amarani bi 5 kalimatin an a'mala bihinna wa amurakum an ta'malu bihinna ulahunna an ta'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa inna mathala man asyraka billahi kamathali rajulin ishtara 'abdan min khalisi malihi bi dhahabin aw waraqin faqala hadhihi dari wa hadha 'amali fa'mal wa addi ilayya fakana ya'mal wa yu'addi ila ghairi sayyidihi wa ayyukum yarda ay yakuna 'abduhu kadzalik wa inna Allaha amurukum bis salat fa in shallaitum fala taltafitu fa inna Allaha yansibu wajhahu li wajhi 'abdihi fi salatihi ma lam yaltafit. Separas panjang ting. Ya hadis tampil di hadis Al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Qala dawana inna Allaha sayaqasna Gusti Allah amara Yahya bin Zakaria bi 5 kalimatin ay ya'mala biha. Sayaqasna Gusti Allah taala miwara atana pinugaskeun marentahkeun ka Nabi Yahya putra Nabi Zakaria bi 5 kalimatin 5 kalimat ay ya'mala biha supados ngalaksanakeun kana eta 5 kalimat teh. Nabi Yahya teh putra Nabi Zakaria. Nabi Zakaria teh anu ngarok Siti Maryam teh. Nabi Zakaria teh gaduh putra kada wakila dawan sakarina ahli sejarah mah dugi ka Yesus 125 tahun. Dacan gaduh putra. Maka ngarok Siti Maryam. Begitu ninggal perilaku Siti Maryam salihah tara kamamana ditinggal di kamna seutuangan kuna dikada'a Zakaria. Maka di saat itu Nabi Zakaria ngajerit nyuhunkeun ka Allah, nyuhunkeun putra. Maka dipasihan ku Allah Nabi Yahya namina langsung ti langit, langsung ti Allah. Ya Zakaria inna nubasyyiruka bi ghulamin ismuhu. Nah, tak ulah mahina ya. Oh ya, ti langit. Haji Asep pada yang tertilang itu kan waktu pada larang. Jadi Nabi Yahya putra Nabi Zakaria namina langsung dipasihan ku Allah inna nubasyyiruka
bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Hartosna anu dipasihan pertama Yahya putra Nabi Zakaria. Nah Nabi Yahya ieu ditugaskeun ku Allah kedah ngalaksanakeun 5 kalimat. Wa ya'muru bani Israil an ya'malu biha, sareng merentahkeun Nabi Yahya ka Bani Israil kedah ngalaksanakeun kedah ngamalkeun kanu 5 kalimat teh. Wa innahu kana ayyubti'a biha, sareng saya kosna Nabi hampir we ayyubti'a biha ay ausaka ayyata'akhara min amrin nas. Wa innahu sareng saya kosna Nabi Yahya kada hampir we ayyubti'a biha, terlambatlah ngadugikeun anu 5 kalimat teh ka Bani Israil. Qala Isa ngadaun Nabi Isa, inna Allah amaraka bi 5 kalimatin, inna Allah amaraka bi 5 kalimatin lita'mala biha. Isa nah di dia aya Isa margi Nabi Yahya teh kan putra Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria teh anu ngaran Siti Siti Maryam teh anu ibuna Nabi hartosna ieu hidup satu generasi ya. Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa hidup satu zaman. Eta anu diuningakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil. Ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil. Ulama-ulama umat kami mah hampir sarwa jeung para nabi di zaman Bani Israil. Kapungkur di zaman Bani Israil mah disangkatan tiasa aya 2 tilu nabi. Jadi Nabi Ibrahim sareng Nabi Lut sareng kan eta. Nabi Musa sareng Nabi Syuaib satu generasi eta. Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Syuaib. Tapi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu aya tah Nabi Musa nes. Mung Rasulullah wae jeta. Upami nyebatkeun Rasulullah ulama ummati ka anbiya'i Bani Israil, ulama-ulama umat kami teu beda jeung Bani Israil, nabi para Bani Israil nu kapungkur. Coba tinggal ti Nabi Isa ka Rasulullah teh selisihna 600 tahun. Janten jarakna teh 600 tahun. Begitu Nabi Isa qala waqila kami dina Quran bahwa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahu bal rafa'ahu Allah, diangkat Nabi Isa ke Allah. Nah sejak itu dugi kalahir Rasul teh lamina 600 tahun. Maka salami 600 tahun dikantunkeun ku Nabi Isa agama autorita. Sampai kenapa di Mekah terjadi kufar Quraisy sampai ke jelema nyemah kana patung eta teh gara-gara pasir Nabi 600 tahun. Di Nabi Isa Rasulullah sallallahu alaihi abisah agama Nasrani 600 tahun teh. Terus aya dakwah deui. Tapi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngantunkeun alam dunya dugi ka ayeuna teh sabaraha tahun? 1400. Rasul ngantunkeun dugi ka ayeuna 1441 tahun. Masjid masih keneh ngadat, adzan masih keneh tarik, jelema masih keneh ka haji, ladang saha eta ulama nu tadi teh. Numabi laula ulama lasfaran nasu kal bahaim. Upami teh aya ulama jelema bakal jadi sampah. Nu mata moal teu cager pikiran jelema anu teu make kaula. Geus ulah kaula urang ka Rasul aya punya. Irah papangi jeung Rasul. Irah papangi jeung Rasul geus zaman lagi jiga kiai. Moal saya moal make ulama teu langsung ka Rasul. Rasul nu mana ya teh? Rasul naon? Mangki pas dugi ka zaman urang teh biasa, sadayana parantos kalabat hadis ieu kan urang lewat ulama. Qala Isa, ngadauh Nabi Isa,
Innallaha amaraka bi khamsi kalimatin liya'mala biha. Saya kosna Allah merintahkan ke anjeun ke Nabi Yahya karena 5 kalimat supaya ngalaksanakeun anjeun kana 5 wa ta'muru bani Israil jeung supaya merintahkeun anjeun ka Bani Israil ayya'malu biha supaya ngalaksanakeun ka Bani Israil teh kana 5 perintahnya. Fa imma an ta'murahum dawuh Nabi Isa, fa imma an ta'murahum naha anjeun teh deuk dititahna Bani Israil teh, wa imma an amurahum atawa kami. Itulah dawuhan Nabi Isa ka Nabi Yahya. Dawuhan fa imma an ta'murahum wa imma an amurahum. Nah, deuk dilakukeun ku anjeun ieu marintahkeun anu 5 kalimat teh atawa ku kami. Faqala Yahya teras ngadaun Nabi Yahya, akhsa in sabaqatni Israil, akhsa in sabaqtani biha ayyuh sababi aw adzab. Akhsa kami sieun in sabaqtani lamun anjeun milahan ka kami biha kana marentahkeun anu 5 teh ka Bani Israil ayyuh sababi aw adzab. Sieun dihapus kami yuksapa. Ma makna yuksapa bi akhafu an uksara fi amri rabbi wa yuksifu bil ard. Kami sieun dianggap lalabora ngamolerkeun kana parentah pangeran kami terus kami ku Allah dilelengkeun ka jero bumi. Kitu dawuhan Nabi Yahya ka Nabi Isa. Aw adzab atawa disiksa. Pajama'an nas teras ngempolkeun Nabi Yahya ke an-nasa ka jalmi-jalmi di Baitul Maqdis, di Baitul Muqaddas, di Baitul Maqdis al-Quds Syarif ulal qiblatain. Dikumpulkeun tah di Baitul Muqaddas, bamtala teras biru jalmi di Baitul Muqaddas. Waqa'atu 'ala syaraf, waqa'atu 'ala syarafat. Caralik anjeunna 'ala syaraf dina tempat anu asyaraf teh tempat anu parantos diistimewakeun dikhususkeun eta. Faqala teras ngadawuh Nabi Yahya bahasana kieu, innallaha amarani bi khamsi kalimatin an a'mala bihinna. Sanyana Allah marentahkeun ka kami bi khamsi kalimatin kana 5 kalimat an a'mala bihinna kana kudu ngalakukeun ngalaksanakeun kami kana 5 kalimat teh. Wa amurakum an ta'malu bihinna jeung kami marentahkeun ka aranjeun kudu ngalaksanakeun migawe ngalakukeun kana 5 kalimat teh. Naon anu 5 kalimat teh? Ulahunna anu pangheulana nu kahiji ieu. Ulahunna anu pangpayuna anu 5 nu diperintahkeun ku Allah teh an ta'budullaha anjeun kudu ibadah ka Allah wala tusyriku bihi syai'a. Omat anjeun ulah musyrik ka Allah saeutik-eutik aja. Itu wahidu. Wa inna mathala man asyraka billah. Wa inna mathala man asyraka billah. Saknyana perumpamaanana. Masalah contoh teh. Wa inna mathala man asyraka billah. Saknyana perumpamaanana jelema anu musyrik ka Allah teh kama sali rajulin teu beda jeung hiji jelema istara abdan anu meuli hamba sahaya min khalisi malihi ti ku harta manehna anu harta pituin manehna khalisi malihi tina harta manehna anu asli bidahabin emas awarakin atawa duit kertas al-fiddah. Faqala terus ngomong eta jelema teh ke ka'abidna hadhihi dari wa hada amali. Jadi si hamba sahaya geus dibeli teh bawa we ka imah. Cek dununganana ta ieu imah kami, ta ieu pagawean kami. Hartosna awas ka maneh ulah jauh ti dieu lakukeun ieu ku maneh pagawean ieu tah. Fa
amala wa adda fa'amil wa addi ilayya gitu ya. Terus fa'mal wa addi ilayya, lakukeun kumaneh ieu pagawean teh jeung laporkeun ka kami. Bakana ya'malu, terus si eta hamba sahaya teh digawe ngalaksanakeun tugas wa yu'addi ila ghairi sayyidihi, tapi ladang gawena dibikeun ka batur. Fa ayyukum yarda, iksaha di antara aranjeun kira-kira yarda anu deuk ridho, ayyakuna abduhu kadzalik, anu boga hamba sahaya jiga kitu. Jadi mupuk jago bawa ka imah dibikeun ka batur, ngalacau bawa ka imah dibikeun ka batur gitu. Jadi alus udah Jelema anu musyrik teh nyaeta jelema anu ngalakukeun pagawean kasalian di al. Jadi kieu kan anu musyrik abdi sok nyangkakeun kieu. Kira-kira lamun abdi dipasihan kueh ka Haji Nur, aing nganuhunkeun ka Jang Ipa, nu mere teh ka Haji Nur, tapi abdi nganuhunkeun ka Jang Ipa. Kira-kira kumaha tah? Maka nu musyrik teh jiga kitu, nu musyrik teh anu ngahirupkeun Allah, nu masihan rezeki Allah, aing nganuhunkeun ka Yesus. Karena kita anu musyrik teh. Jadi diumpamakeun di dieu ku Nabi Yahya, jelema anu musyrik teh teu beda jeung hamba sahaya anu dibeli bawa ka imah digawe maneh ke laporan, digawe ka dikabaturkeun hasil gawena untuk dikadunungankeun. Maka perumpamaan anu paling sederhana sapertos kitu nu musyrik teh. Kata Nabi, anu musyrik teh upami dina sistem bernegara mah eta teh naon ari ayo ngagulingkeun pemerintah teh namarna jadi panang dina bahasa politik mah kudeta. Aya di bahasa lain bahasa kudeta, aya bahasa naon nya maka apa? Kemajuan. Makar RND. Mana nyieu negara bahasa naon teh bahasa politik. Ya Allah, ya Rabbi kan. Subversi dina bahasa politik mah subversi. Ieu alam dunya teh kagungan saha? Kagungan anu gaduh kakawasaan teh saha? Allah. Dunya nu Allah, anu gaduh kakawasaan Allah gitu loh. Ketika Allah meninggalkan Anal Malik, kami raja, doan Allah gitu. Anal Malik, kami raja, tapi engke eta teh di yaumil kiamah. Maka ketika raja-raja ditempelkeun, limanil mulkul yaum, sok usaha kawasan ngomong kabeh billahil wahidil qahhar. Nah, ketika Anal Malik, maka dina hadis qudsi di alam dunia dawan Allah kieu kan, ya ibna adam la takhafanna min di sultan ma dama sultani baqin wa sultani la yanfadu abada. He manusia maneh ulah sieun ku jelema anu ngarasa berkuasa. Satungtung kakawasaan kami masih kena hayat. Kakawasaan kami moal beak salila anu ngecewakeun ka urang teh lamun urang geus nanggap kawasa ka jelema. Lain ka lamun urang geus muntang ka jelema, urang geus nganggap hebat ka jelema, henteu ka Allah. Coba lamun urang nyuhunkeun ka Allah, enak ieu. Taruhlah pertempuran di alam dunia. Cenah urang teh dibudak ku setan. Ari setan saha? Makhluk atawa ayeuna urang diserang ku corona. Ai corona saha? Makhluk Maka ketika urang diserang ku makhluk, ulah minta tulung ka makhluk. Sabab setan makhluk urang oge mah kasaha minta
tentara anggota jadi anggota pasya kudu laporan asa kira-kira komandan. Ketika makhluk ngagoda makhluk maka laporkan kurang kakak, maka jelema anu cakar sareng Allah, jelema anu mentang ka Allah, setan moal wani. Da paden kitu setan ka Allah. Kulantaran urang jauh ka Allah, kulantaran urang henteu pernah nyuhunkeun ka Allah, kulantaran henteu yakin ka Allah, maka setan minta ngagoda urang. Da urangna lebih dial coba lamun urang ka Allah. La takhafanna min sultan, madama sultani baqiyan wa sultani la yanqudu abada. Tong sieun ku nageurean, leutik begitu mah. Tong sieun ku ilmu hitam, leutik begitu mah. Jadi lamun aya ilmu hitam, nyieun urang ilmu nu bodas. Kan jadi hitam putihnya halus tuh. Tapi gimana sendiri. Tong sieun ku ilmu hitam, naon sababna? Urang boga Allah. Mata urang sing yakin ka Allah. Gitu kan dina bahasa netapan anu kapayun teh jiga kumaha lamun urang teu salat teh. Hiji eta. Nomor kaduana dauhan Allah dina hadis qudsi ka. Ya ibna Adam, khalaqtus samawati wal ardh wa lam a'ya bi khalqihin. Ayyini raqibun wahidun asuquhu ilaika fi kulli hin. Hei manusia, kami nyiptakeun langit jeung bumi teu capek. Nah, kira-kira kami jadi capek gitu minta rezeki dek ngarizkian mana saban poe nyieun langit jeung bumi poe kami teh capek. Nah, kira-kira dek capek itu ngarizkian mana hartosna dijamin rezeki urang ku Allah. Tapi aya dauhan Allah, ya ibna Adam kama la tuqadibuka bi amalil ghatin fala tuqadibni bi rizqi ghatin. Hei dia manusia, jika kami encan marintahkeun ibadah ka maneh keur isuk, maneh ulah sok minta rezeki anu keur isuk. Ai urang ayeuna netepan subuh tos dipiwaran ku Allah aja. Netepan lohor anu hiji tos dipiwaran. Nah, lohor nu isukan can di kita, mata maneh make minta rezeki keur isukan. Anu bieu geus dibuatkeun nu aya tah. Anu jadi sesuatu ka urang teh pan sabulanan deui. Gusti ieu lebaran saminggu deui. Lebaran saminggu deui. Duka nanti umur lagi duka muah. Eta maka kamala utalibuka bin amalil qatin fala tutalibni bi rizqi qatin. Jika kami encan marentahkeun ibadah ka maneh keur isukan, maneh ulah minta keur isukan. Ya ibna Adam, in radita bima qasamtuhu lak arihtu badana. Wa in lam taqda bima qasamtuhu lak saddatu 'alaika dunya hatta tanqadha fiha karakil wahyi fil bariyah wa izzati wa jalali la yanaluka minha illa ma qasamtuhu. Hai dia manusia, lamun maneh narima kana pembagian di kami, maka pikiran maneh jeung hate maneh teu disenangkeun ku kami. Tapi lamun maneh teu narima kana aturan kami, kana bagian di kami, maka pikiran maneh jeung hate maneh teu dipinuhan ku kami ku dunia. Sehingga maneh mudah-mudah dunia teh jika satu anu lepas di padang pasir, teu nyaho beurang, teu nyaho peuting, teu nyaho kidul, teu nyaho kaler, indung, sikar, bapa, jejak, dulur, musuhan, hayang naon, hayang gerak beunghar. Nah, kira-kira lamun urang hayang beunghar usah dibiarkeun waktu kabeh, tong make salat, tong make ngaji, eueuh dulur jeung aing mah, nu penting aing beunghar, deuk beunghar kitu. Dauhan Allah, wa izzati wa jalali, demi keagungan kami kajeng teuing maneh kaditu kadieu teteh dimusuhan jelema sakampung kabeh moal dibikeun dunia ka maneh anu dibikeun mah bagian maneh teh mata jelema kajeng teuing lihat waktu illa ma qasamtuhu anu dibikeun mah bagian maneh teh mata urang teu kudu iri ka batur, urang teu kudu hesed ka batur ningalikeun batur beunghar kebek ningalikeun batur boga batu gede renyah teu kudu da kamar batur lain nu urang teu kudu leuwas teu kudu hasud nya naon sababna sabab dauhan Allah kabeh geus diatur ku ka itu kan kayakinan urang ka Allah dauhan Allah dina hadis qudsi. Jadi kama la tuqadibuka bi amalil qatin fala tutalib
hingga kami can marentakeun ibadah ka maneh poe isuk maneh ulah minta zikir isukan tapi da urang kulantaran yakin ka Allah teh capek we da urang mah keur saminggu deui ge kudu geus di ayeuna sabulan deui kudu geus di ayeuna gitu. Wa inna Allah amarakum bis salat nomor kaduana. Wa inna Allah jeung sanyana Allah amarakum bis salati Allah marintahkeun ka anjeun kana salat. Fa idza shallaitum fala tantafitu. Di mana anjeun keur salat pada tantafitu ulah sok luar teret ka kenyak katuhu. Fa idza shallaitum di mana maneh keur salat pada tantafitu maneh ulah make luar teret. Fa inna Allaha yansibu wajhahu li wajhi 'abdihi fi salatihi ma lam yaltafit. Allah fa inna Allah margi saya pasti Allah yansibu wajah Allah mencongkeun wajhahu kana raraina kitu di wajhi 'abdihi kana beungeut hambana. Ieu kan hadis anu hartosna Allah memperhapuskeun pisan ka jalmi anu nunjukna tepat madam yartafit satuntung manehna teu rateret eta maneh kudu sopan keur salat make rateret Allah teh mancok ka maneh ngawaskeun naha teh era maneh dipancok ku Allah make rateret nuawi anu diundingakeun ka pungkur Imam Zainal Abidin kan untuk Sayyidina Ali di mana bade penetapan di abdas kena ajeuna terus ngaderek deui bari pias ditaras ke para sahabat kelima tayar tajibu ya amirul mukminin dauhana wa kaifa deuk kumaha kami dengan lapar kami dengan derek teh kami teu ngadap ka Allah kumaha lamun teu ditarima ku Allah hartos penetapan teh kamu para yamin anu kitu mah menghadap ka Allah cobi lamun kurang bade menghadap ka presiden abdi kan geus mundingakeun ti payun nyobi arakan ke kantor gubernur ke dieu kapungkur mah di zaman Orde Baru di kantor gubernur kan dina pintu masuk teh ada kaca agung pasang di luhurna ada seratan sudah rapihkah Anda dina seratan sudah rapihkah Anda jadi kurang menghadap gubernur wae kudu rapih kan kadek bisi kopiah bisi kopiah malah bisi kancing baju jumjah sudah rapih ka Anda eta teh menghadap gubernur aya urang deuk salat eta astagfirullah leuhn ayeuna baheula kolot baheula disampaikeun eta bagi teh ayeuna beri kaos sing leet di sawah sampaikeun bagi teh Allah fa inna Allah yansibu wajhahu li wajhi 'abdihi fi sholati ma lam yaltafit. Jadi Allah mancokah memperhatikan jelema keur salat satuntung manehna teu rateret. Dua, wa amarakum bisyami. Allah teh marentahkeun deui ka maraneh bisyami kana kudu puasa. Fa inna matsala dzalika ay perumpamaanna puasa teh kabar sadir rajulin fi isabatin eta teh teu jeung saperti aya jelema fi isabatin anu aya dina rombongan mahu surratun fiha miskun fa kulluhum ya'jabu aw yu'jibuhu rihuha mahu surratun bari manehna surrat cek perang mawanah kan kantong wadah teh kan fiha miskun anu dina eta wadah teh aya kaston fakulluhum ya'jabu maka seluruh jalmi rombongan eta ya'jabu ngarasa kaget au yu'jibuhu rihuha atawa kaget pisan eta nganseungitna kaston wa inna rihas sha'im sayakusna angseutna jalmi anu saum atyaba indallah min rihil miski langkung harum di hadapan Allah tibatan bau nakaston jalmi anu saum sahabat ayo urang senang parai bau jengkol reheulis gitu atyaba indallah. Kenapa? Kan dina hadis Rasulullah bersih-bersih di zaman Rasulullah
jami anu niwarangan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyuhunkeun bibi bade buka saum teu kiat abdi teu tedaman gitu. Panguningakeun ka Rasul bibi dian teh abdi. Maka dongkap dipanggil ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditaros ke Rasul, "Ai maneh puasa kitu?" "Bala ya Rasulullah." Kan teman Gusti Rasul gitu. Saur eta istri. Dawan Rasulullah, "Maneh teu puasa." Jika Aisyah kadek-kadek tampol urang tampol pada. Begitu diasongkeun teh tampol golok eta, utah daging jeung geuti. Anu di dahar kumaneh eta kata teh. Naon maksudna? Isuk-isuk kita geus ngomongkeun batur. Bari puasa ngomongkeun batur. Ayuhibbu ahadukum ayyakula ma akhihi maita fakaritum. Nah maneh resep eta ngadahar daging dulur maneh. Geus jadi bangke apa maneh teu resep. Hartosan urang ngomongkeun batur teh sawaji ngadahar daging sorangan. Nah di zaman Rasulullah dibuktaskeun. Eta jalmi anu nangkeun saum enjing-enjing geus ngomongkeun batur. Dawuhan Rasul kan eta utahkeun di dahar maneh tah maneh teu puasa. Anu we kami Imam Ghazali mah urang teh jelema-jelema nu arane. Urang saum. Naon ari saum teh ulah dahar ulah nginum ti mimiti pajar tepi ka suruh. Kalapa halal teu didahar. Sangu halal teu dituang. Ranginan halal teu dituang. Nah aing ngomongkeun batur anu haram dileut. Enak, masih. Jadi nu halal bae kurang dikantunkeun, kunaon anu haram dituang gitu kan. Anu bae ku Imam Ghazali mah disebutkeun urang saum umum teh kitu. Bagi ngantunkeun anu halal, aya anu haram kurang dipaju. Dahar eureun, urang nginum eureun, pas sehat jalan terus. Jalan. Eta anu disebutkeun bahwa puasa urang teh kan masih kene tapi eta Imam Ghazali puntenna. Ulah dipunten ku Imam Ghazali urang. Ku urang teh puntenna. Ye sa ye urang ulah ku Imam Ghazali atuh teu level kayak budak taman kanak-kanak dipunten ku Imam Ghazali mah. Sarojeng taman kanak-kanak dipunten ku Estilo teh. Taman kanak-kanak atau taman kanak-kanak deui we. Kelas urang mah. Nu mami hartosan kene urang terkena salampan. Kenapa? Nomor kajina la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nomor kedua fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha mastata'tum. Ad-dinu yusrun. Yassiru wa la tu'assiru wa basyiru wa la tunaffiru. Dawuh Rasul agama teh babadi. Yassiru wa la tu'assiru. Basyiru wa la tunaffiru. Jelema teh hubungan ulah diberi susah bae keur loba corona. Ajengan anak hanta boy mereka susah. Yassiru, basyiru, kasih berita gembira. Umawi kan nyobian orang anu kelas kurang. Nah kira-kira berani untuk kelas kurang jika batur karena dina agami mah teu bagus. Ieu membenarkan haji asap jeung haji nunggu. Lamun abdi ayeuna sakola dokter kan. Abdi masuk fakultas kedokteran. Karek semester 4. Fakultas kedokteran. Geus ayeuna sama semester 4 teh ulah we abdi ka Sinang Parang. Pasang plang di hareup. Bahwa abdi nerima praktek dokter. Padahal karek fakultas karek semester sabaraha tadi? Sabaraha ya jenung ari TPK jadi dokter itu 11 semester kan. Dulu mah genep tahun ya. Nya genep tahun ieu karek 4 semester geus pasang plang. Kira-kira dokter naon tah? Dokter naon tah? Ustaz nu ayeuna teh jiga kitu kan gini. Ustaz nu ayeuna. Nya dokter wae atuh dokter. Kudu tamat teh dokter sampai 2 tahun. Teu acan masuk rumah sakit ieu praktek ieu segala macam lah. Baru dilantik jadi dokter. Ayeuna ngaji teu pati jelas. Karek qala Rasulillah. Karek sampai napas pun yo langsung jadi ustaz. Kan itu jadi malpraktek itu. Jadi malpraktek lamun model dokter mah tadi.
nya ilmu kedokteran bae sebelum teu pantes eta yo langsung pelan kau malah membaca buku seorang meuli buku ilmu kedokteran udah pula dibaca ke seorang ke sekolah karena nama geus urang ge bisa lah ieu asam urat mah ieu dibere kangkung dibere ngajak banyak jadi nu ayeuna teh ustaz-ustaz jeung ajengan teh jiga kitu kan cangka mah sakolahna ge geus hayang jadi ustaz eta ulah waka dokter wae jiga kitu teu bisa ditewakkan da kudu nama memang kudu aya satpol pp tadi ustaz oge ditanya ieu maneh mas santren di mana sabaraha tahun geus tamat tahun maneh teu balik tewak kuduna aya so kira-kira kan Haji Asep lamun karek 4 semester pasang tentang dokter kira-kira kumaha Haji Asep ditewak atuh dibawa ke polisi tukang tipu cenah ieu tapi kalau ustaz mah pas lolos terus di dia wa inna rihassa ini atyaba 'inda Allah min rihal miski wa amarakum bis sadaqah jeung Allah teh marentahkeun ka aranjeun dawuh Nabi Yahya bin Zakaria perintah ti Allah ya amarakum bis sadaqah Allah marentahkeun ka aranjeun kana kudu sadaqah fa inna matsala dzalik sanyana perumpamaan jelema anu sadaqah teh kamatsali rajulin eta teh saperti jelema asirahul adubu nahan asirahu teh asir teh kan asirahul adubu nahan ka eta jelema teh adubu musuh Ba'uthaku yadahu terus kalian kana leungeunna ila unukihi di talian kana punukna di talian leungeunna beungkeut kana punukna wa qaddamuhu liyadribu unuqahu qaddamuhu jeung mawa tah si musuh teh ka eta tahanan teh liyadribu unuqahu lantaran deuk dipancung leungeun geus di talian deuk dipancung eta faqala terus ayah anu ngomong kieu ana ufdi nafsi minkum bil qalil wal katsir simkuring nanggung jawab ka ieu jelema simkuring mempertaruhkeun diri simkuring ke ieu jelema bil qalil wal katsir deuk seutik deuk loba pokona ku saya papada nafsahu minhum terus nebus eta jelema karena dirina minhum ti itu musuh teh. Jadi jelema anu sedekah teh jika jelema anu ditawar begitu deuk dieksekusi ditebus hartosna sedekah teh nebus kana kalepatan urang sedekah teh nebus kana kaawanan urang eta innal hasanat yudhibna sayyi'at bahwa kasaean teh matak ngicalkeun kana kaawa mulai sangat abdi anu mampu kan anu kia BPJS lah tong ditagih hitung sedekah we tolak bala keur anu leutik nu teu mampu kira-kira anu jarangkung gede malah nu jarangkung gede teh modal ka haji ade jarangkung gede kitu mah atuh BPJS mah teh kudu maka dititah abdi kan 10 tahun di Jakarta jadi anggota dewan aya askes eta dipotong teh agung tiap sasi teh tapi ku abdi teh ade kenapa ya hitung tolak bala as-sadaqatu tadfa'ul bala terkadang aya tasaddaqu tasihu anjeun sing loba sedekah engke bakal cager anjeun bakal sehat anjeun kenapa sebab jelema anu loba sedekah kan loba anu ngaduakeun tuh nuhun Pak Ji mudah-mudahan sing sehat Pak Ji sabab jelema mudah-mudahan sing sehat Pak Ji lamun aya 300 jelema sing sehat Pak Ji sih moal keunah tak banyak tapi lamun urang mereka hese jadi jelema beunghar pedit teh katulungan kan ku tataana didoakeun kira hapain eta nu beunghar nah saya makin ngadakeun bayang mah yang tahlil Pak Ji Mas Andri Skina jadi temen geus pae di tahlilan Mas Andri Skina pan sakampung ngadoakeun gawat maot eta lamun urang karang bara-bara ka bah dawuhanana sedekah teh matak nyalametkeun ka urang gitu
ketika diuningakeun ka Nabi Yahya bin Zakaria. Wa amarakum an tadhkurullah, jeung marentahkeun deui ka aranjeun Allah ta an tadhkurullah, supaya anjeun ingat ka Allah. Fa inna masalah dari kelantaran perumpamaan jelema anu ingat ka Allah teh kama salil rajulin kharajal aduwwu fi idrihi, seperti jelema kharajal aduwwu fi idrihi, kharaja keluar al aduwwu musuh fi isrihi nuturkeun manehna, jadi urang diikuti ku musuh siraan bari gagancangan hatta idza ata ala istin hasini, sampai ke di mana geus nepi tah kana benteng anu luhur, benteng anu luhur, fa ahraza nafsahu minhum, terus mereka berlindung nyalametkeun dirina ti eta musuh teh. Kadzalika al-abdu, nya kitu deui jelema la yuhrizu nafsahu minasyaitan, moal bisa nyalametkeun dirina tina panggoda setan illa bi dzikrillah, amin ku emut ka anu tadi diuningakeun ku abdi kan. Makhluk corona makhluk, setan makhluk, ketika kabeh makhluk maka urang kena nyuhunkeun turun teh ka Khaliq. Upami urang nyuhunkeun turun ka Allah geus yakin nu meureun upami bade kula dawuhan Rasulullah tawaddu kalis salat abdasilah sapatos urang bade netepan awas surat Ikhlas, awas mu'awwidzatain, awas ayat kursi gitu kan. Bahkan anu biasa di awas subhanallah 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 33 alhamdulillah awas di mana gede kulo. Ketika itu setan moal wani nagoda ka urang besar, maka jalmi anu kitu anu maos heula ayat kursi, anu maos surat Ikhlas, moal ngimpi di udag anjing yakin Gusti eta teh anu ngimpi di udag anjing teh anu sarena bener TV. Bila dia tuh mereka dipindah hirupkan arah saat merewas naon hampir segede dia ini dia anjing dia, maka seperti itu kan. Jadi eta anu diparentahkeun ku Allah ka Nabi Yahya marentahkeun deui ka Bani Israil. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah anu dieu mah Rasulullah muningakeun sapertos kumaha Allah marentahkeun Nabi Yahya sareng Nabi Isa ka Bani Israil. Da ari Nabi Isa maka pan hiji-hijina nabi anu diangkat timurang kali teh Nabi Isa. Dugi ka Yuswa aya anu nyebatkeun 40 kan, aya anu nyebatkeun di bawah 40 waktu diangkat ka Allah kalang. Maka ai Nabi Yahya mah astagfirullah, Nabi Yahya mah pupusna memang dibunuh ku Bani Israil kan, bunuh baheula lahapun lawan. Umawi akang upami urang janten sesepuh masyarakat, urang jadi kokolot di kampung, ulah leutik hate loba nu mewah, ulah make leutik hate loba nu ngomongkeun. Tahu jelas urang atuh Allah bae Allah nu nyieun jelema dimusuhan ku jelema dia teh. Alam dunia nu Allah manehna jadi sekian usaha ngalaman ka Allah ka Allah juga gitu ka urang atuh mata wajar ulah sok temperamen naon sia nyarekan kayu wae podaran slow aja slow sampai komo sok pengajengan akan jadi ajengan temperamen jadi ajengan gede amat kamana mah jing bedog sok nyalahkeun air ulusia ku air dilepaskeun eta ulah biasa-biasa ka Allah wae jelema. Bayangkeun ku akang upami dina Al-Qur'an sekelas Firaun nyebatkeun ana rabbukumul a'la. Musa lain pameranna cedak Nabi Musa kan. Jadi ketika Nabi Ibrahim sareng Raja Namrud astagfirullah urang mah dakwah di tengah-tengah masyarakatnya paling nyingeurepan tukang mancing, nyingeurepan tukang ngahibrekeun japati, nyingeurepan tukang remi, enteng lah. Nabi Musa menyebut Firaun, dugi ka bade di orang paboga doa khafa ya Gusti abdi sieun ulang, tama kesieun kami.
Namun ketika akan orang menghadap ke Allah, untuk dikasih alam dunia dan niatkan orang lain goreng, niat lagi orang lain doraka gitu kan. Tapi orang niatna bade ngadugikeun dakwah, bade ngadugikeun pesan di eta kembali ke tadi ulama umat ika ambiya di Bani Numawi. Jadi ajengan teh kudu siap mental. Jadi ajengan teh kudu siap mental, kudu sabar. Terkadang orang hayang boga masjid, nyeun masjid ya astagfirullah. Kudu baca gablak Masyarakat tuh nu ngarere. Udah pernah dipagahan kurang, ibu bapak sudah memperhatikan bapak hari ayeuna masyarakat di orang teh nyeun masjid itu jelek ya jelek ayeuna masjid teh sewa ulah kaget ngadang masjid lami naon sababna magi Allah masihan kami masjid di pilihan artos nu bersih hukum artos nu kotor mah ku Allah mau dipasikeun kana masjid mata kese bila babari pasea sampai kaya panitia dan mundurkan diri mundurkan diri pasea itu panitia. Kenapa? Dan memang didinya lahan kesabaran kan? Kita sabar tegudu lah orang yang masih gitu pakai kudu pakai sapeker, kukulingan pakai mobil kok bisa dihore yang lebih dekat Rasul wa sujud dan dina kesi surga dan pangluhur nanti katanya masih jadi aprak-aprakan ayat terakhir ayat gitu aja. Nah, dia mana Nabi Isa, dia mana Rasulullah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ana amurukum bi khamsin. Kami dek marentahkeun ka maraneh kana 5. Allahu amarani bihinna. Allah geus marentahkeun ka kami bihinna, maneh kudu ngalaksanakeun anu 5. Non eta nomor kahijina as-sam'u kedah ngupingkeun kana dawuhan Rasulullah kudu ngadenge maneh wa ta'ah nomor kaduana maneh kudu nuturkeun kudu ngadenge kudu nuturkeun nu mawi hukum ibade kan di urang pan teu ngarti teh ada bahasa Arab aya bahasa Sunda kan moal pantes aya muraqi teh tina raqaya naikeun. Jadi muraqi teh anu naikeun imam make sopan santun pan urang teu pidato teu sopan lamun teu make naon protokol jol-jol kita ajengan gero gitu. Nah terus gitu muraqi teh lamun di urang protokol kan maka cek muraqi ma'asyarul muslimin wa jumlatul mu'minin rahimakumullah gitu nya. Terus kadituna di mana khutbah, di mana engke imam ke khutbah. Anu dimaksud Quran itu khutbah. Dengekeun kumaha. Naon sababna? Sabab di mana maneh ngomong ka babaturan maneh jempe bari imam ke khutbah. Maka jumaah maneh moal bener eta. Idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yakhtubu faqad laqul wa man laqa fala jum'ata wa man laqa fala jum'ata ansitu wasma'u maneh jempe dengekeun kan kulantaran dengar teh ya ansitu temal baru dapat tukang balong gede dibedahkeun di mana situ teh kan balong gede teh ansitu teh jempe maneh wasma'u dengekeun ku maneh. Nah di dieu perintah Rasulullah kami diperintahkan ku Allah kamarana hiji maneh kudu ngadenge, 2 maneh kudu nuturkeun wal jihad katilu jihad dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal jihad diperintahkan jihad lalu kita bisa sabilillah wal hijrah kami diperintahkan wal jamaah artos jamaah teh babarengan kan fa innahu man faraqal jama'ata qida shibrin lantaran sanyana aturan sing saha jelema anu misah tina rombongan kita shibrin sajeungkal we faqad khala alim qatal Islam eta tegas ngalaan ikatan ka Islam min unqihi tina punukna illa an yuraji' kajaba balik deui
ieu anu diangge ku Hizbut Tahrir teh ieu kan manfaat padahal benteng makomna benteng situasina patebih pisan ieu upami dibahas tadi wa man idda'a da'wal jahiliyah fa innahu min jusai jahannam wa man idda'a da'wal jahiliyah fa innahu min jusai jahannam sing saha jalma anu da'a da'wal jahiliyah. Dakwah jahiliyah, naon maksudna dakwah jahiliyah? Di dia diuningakeun wa man da'a dakwah jahiliyah ay 'ada ila ma kana tad'u ilaihi jahiliyah min al-'asabiyatil qabaliyah. Dakwah jahiliyah dengan naonnya di orang mah inklusif astagfirullah geus inklusif naon teh kana kitu teh jelema nu fanatisme lebih. Kemana-mana teh Aisyah turunan Zahra lima juta itu lain turunan Mahmud lantaran ngerasa turunan Mahmud mau tak mau jembat mau mana turunan tukang hubun dia mah pamijahat dia Sunan Gunung Jati tak orang jahiliyah bahkan luhur-luhur tak gitu kan qabail qabilah umawi astagfirullah lamun manggil batur terkadang sok asa calanakna gitu lah sangeunahna. Nah itu teh dakwah jahiliyah di zaman jahiliyah gitu babaringanna batur teh babaringan rendahkeun eta jelema balik deui kana kaayaan jiga kitu teh eta teh sarawa jeung jelema anu balik deui kana kelompok jahannam. Faqala rajulun terus ngadau hiji pamakan ya Rasulullah wa in shalla wa shama saja kita jelema berkau salat jeung dah puasa qala dawuh Rasulullah wa in shalla wa shama saja kita jelema anu sok babari ngahina jeung ngejek batur dakwah jahiliyah teh daek salat jeung daek puasa ku sabab itu fadlullah alladzi sammakumul muslimina mu'minina ibadallah maka panggil ku anjeunnya fadlullah suhunkeun ku anjeun ka Allah alladzi sammakumul muslimina anu geus pasihan nami ka aranjeun Gusti Allah teh disebutkeun muslimin al mu'minin ibadallah urang ibadallah panggil al muslimin al mu'minin ibadallah itulah lamun dipanggil eta rawahu Tirmidzi wa hadaratuhu wa qala hadisun hasanun sahih wan Nasa'i bi ba'dihi wa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban fi sahihihima wal Hakim wa qala sahihun ala syartil Bukhari wa Muslim. Beralih wa Aisyah radhiyallahu anha qalat tampil di Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat wa Siti Aisyah sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naraskeun sim kuring ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anit talaffuti bis salati anit talaffut ma makna talaffut ti kurang manurang teret bis salati dina salat faqala terus ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhtilasun yakhtalisuhu syaitan min salatil abdi ya jelema anu urang teh ikhtilasun eta teh bangsat yakhtalisuhu syaitan anu maling ka manehna setan min salatil abdi tina salat jelema hartosna anu rata teh geus beak sa salat dipaling ku setan. Rawahul Bukhari wan Nasa'i wa Abu Dawud wa Ibnu Huzaimah. Wa Nabil Ahwas an Abi Dzar radhiyallahu anhu qala tampil di Abil Ahwas an Abi Dzar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yazalu Allahu muqbilan 'ala al-'abdi fi salatihi ma lam yaltafi fa idza sarafa wajhahu insarafa anhu la yazalu Allah ente oleh Gusti Allah muqbilan mancok ngawaskeun memperhatikeun 'ala al-'abdi ka jelema fi salatihi dina salatna ma lam yaltafi salila manehna henteu ngareret fa idza sarafa wajhahu di mana ngareretkeun eta nu salat kana beungeutna
in sarafa anhu maka Allah ngaleoskan moal memperhatikan eta jelema. Jadi Allah manjak memperhatikan jelema anu salat satungtung anu salat lah kedua tere. Karena kita kebiasaan salat orang mau di masjid raya mau orang tas balanya jangan digigir gitu tinggal lihat. Tapi tinggal lihat sini dicapat batur ya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Tampi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dauhan Abu Hurairah Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam maksudnya ya Rasulullah sallallahu alaihi Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin wa nahani an thalathin. Awsani ngawasiatkeun nitipkeun kasimkuring khalili sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi thalathin kana 3 pagawean wa nahani jeung ngawakal Rasul kasimkuring antarasin tina 3 pagawean nahani an nukratin kanukratin di nomor kahijina nahani ngawakal Rasul kasimkuring an nukratin tina macok kanukratin di sabtin macok nahayang maksudna dina sujud jeung ruku sujud jeung ruku anu diuningakeun di payun teh lamun hayang macokan biasa gitu kan orang sujud asal angkal geus cengkat deui ruku karek dongko geus cengkat deui maka eta diwakil ku Rasulullah wa ita'in ka'ita'il kalbi wa ita'in ka'ita'il kalbi jeung ngadapang jika ngadapang nyanyi gitu nya dina sujud teh artosna pami sujud pananganana ulah diieukeun kedah ieu kedah kaluhur ulah ita'il kalbi teh sapertos kitu wal tifatin kaltifatis ta'labi jeung rurang teret kaltifatis ta'labi jika rurang kacareu lamun cara tempat gitu jadi astagfirullah jadi dina salat urang teret eta sujud ulah ngadapang jika anjing keur ngajogo cenah kitu yang dimana sujud jeung Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad nya dimana sujud jeung ruku lah jika hayang nu tadi teh dimana nuju sujud umat ulah jika anjing keur kitu kan rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa isnadu Ahmad hasanun wa rawahu Ibnu Abi Syaibah wa qala ka'ika'il kirbi makanan kalbi ka'ika'il kirbi makanan kalbi qalu walika bikasril hamzati qala Abu Ubaid wa ayyalziqar rajul aliyataihi bil ardi wa yansibu saqaihi wa yata'u yadayhi bil ardi kama yaf'al kalbu tetep nerangkeun sakalimat ku Arab dipanjangan deui bagi poe jadi tinggal bahkan al-it'a bikasril hamzati qala Abu Ubaid ieu teh ngajelaskeun it'a qala Abu Ubaid it'a teh urang geus ngarti tambahan ini jelaskeun bahasa Arab ma huwa it'a al-it'a'u huwa ayyazaqar rajul aliyataihi bil ardi wa yansiba saqaihi wa yaqa'u yadayhi bil ardi kama yaf'al kalbu begitu poe gelap naon maksudna ieu teu mah teu ngarti bahasa Arab nanti ya sekilah di mana jadi sejarah terjemahkeun jadi lazim qaya zakat lazaka ngantolkeun si jelema ar-rajul jelema aliyataihi bil ardi aliyataihi hartos sairana tah lamun sujud diantelkeun tabeuteun teh kana naon nya kana tempat sujud jeung ieu dikieu anjing kan lamun ngadapan kieu terus gampil lah teman
Warwiya an Jabir radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan tentang Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza qama ar-rajulu fi shalah aqbala alaihi biwajhihi. Idza qama ar-rajulu fi shalah, di mana nangtung hiji jelema deuk salat, aqbala alaihi, maka memperhatoskeun Allah ka eta jelema biwajhihi kurarain Allah bayakeun ka. Ieu mutasabihat. Fa idzal tafata, di mana manehna ngareret qala ngadauh ki Allah, yabna Adam, ila man taltafitu, ieu manusia ila man taltafitu, maneh teh ngareret ka saha deui eta? Ila man taltafitu, ila man huwa khairun laka minni, nah kana semahan anu leuwih alus tibatan kami. Abdil ilayya, maneh ngadep ka kami. Fa inil tafat dan lamun ngarenet deui ataniyah anu kadua kalima qala ngadauh deui Allah mislu dari sapercana deui. Fa idal tafat tsarisah, di mana ngarenet deui anu katilu kalima sarfallahu tabaraka wa ta'ala wajhu, maka Allah ngaleoskan untuk memperhatikan dawuhan Allah di mana aya jelema keur salat ngareret cek Allah, dawuhan Allah maneh teh deuk ngareret ka saha, nah aya anu leuwih alus ti kami. Sok kakak lamun ditanya ke pejabat akan kagigi ngareret, kira-kira sopan teh jeung jelema ieu mah jeung Allah eta anu pami numawi dipungkeun ka upami bade netepan paehan KPP. Bila aku deuk keur salat lamun aya telepon deuk ditarima kitu. Salat urang paehan ka HP. Da kudu make di silent da deuk salat. Deui masalah anu penting leuwih ti salat. Bila aku keur salat di masalah anu penting di mana urang menghadap bupati, kira-kira RT penting tuh, orang dari kabupaten RT penting tuh, jadi tinggi kabupaten RT kita harus kalau ngomong, lamun orang kena ada bupati ngaran ke RT, ya bupati goblok, ayo tidak ada usia, ya bupati teh, eta teh kan perumpamaan jelema, iya mah ka Allah, jangan orang terus salat kering ditinggali heula, saha ieu telepon. Kita HP itu jadi setan kan, setan bungkul kan. Dawuhan Allah di mana ngareret kedua kalina kok deui Allah. Deuk ngareret ka mana maneh teh aya nu leuwih alus tibatan kami, di mana ngareret ka teh ditinggalkeun ka Allah, diculkeun jeung moal diperhatoskeun sama sekali. Warwiyan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, diriwayatkan tentang Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuhanana, innal 'abda sayaqasna jami idza qama lis-salati, di mana nangtung manehna deuk salat, ahsabu, maka kudu ahsabunya kan ya, ahsabu qala fa inna ma huwa baina yaday rahman tabaraka wa ta'ala, fa idza tafata yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ila man taltafitu ila khairin minni aqbil yabna adam ilayya fa ana khairun mimman taltafitu ilayya mimman taltafitu ilayya. Innal 'abda idza qama ila shalah ahsibu, di mana jelema deuk salat maka lempengkeun ikhlaskeun tahat teh ka Allah. Naon sababna? Qala fa inna ma huwa baina yaday rahman, lantaran eta jelema anu salat teh manehna aya di hadapan Allah tabaraka wa ta'ala. Fa idzal tafata, di mana ngareret jelema, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, ngadawuh Allah tabaraka wa ta'ala, ila man taltafitu, ngareret ka saha maneh teh, ila khairin minni, kana leuwih halus tibatan kami, aqbil yabna adam, ngarep maneh yabna adam teh manusia ilayya ka kami, fa ana khairum mimman taltafitu ilayya, kami leuwih halus tibatan anu direretan ku manehna. Astagfirullah kan. Dumawi
dina surat Jum'ah itu. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarukuka qa'ima qul ma 'indallah khairum minal lahwi wa minal wallahu khairur raziqin. Di ujungna wallahu khairur jelema ke surat Jum'ah dongkap lubang bengkong kabur kabeh. Diurang kan gitu. Diurang oke. Oh, komo anu bangsa piking-piking Persib mah. Kersa teh tulang kieu bisa tinggal ya kaji sok yang atuh main bal Persib teh sarua jiga main bal ku jero teu jelas. Mau pernah teu pati jelas, amah-amah kejo we. Namun jika dibatur mah paruguh najongna kuku dibatur mah main bal teh kudu lompatan dioper-oper eta ieu mah astagfirullahaladzim. Persib dek main jam 4 di jam 8 geus kaluar mau geuningan di kota. Poho salat poho naon astagfirullah. Nah, meuli kekurang mah ya kekurang. Kembali ke tadi. Di mana urang tos muntang ke Allah, maka setan segala rupa tos moal aya di anu wantuneun ngaganggu di mana urang muntang ka Allah. Wa an Anas radhiyallahu anhu